Neng, air rumah kacang masih aya teu? Aya, tapi nu kamari geus hasembuk kelek. Tadi nama rek emam. Lapar pisan tas kasawa teh. Tanaga juga tas diseret munding. Nya ana tas ka sawah tos ngunjal batu. Eta ya urah batu bisi arek mah. Urah batu. Da kami teh hulek. Yang geus sekalian pangrendoskeun beren cengek jeung tarasi. Mohon atuh ke sakedap. Oh, lillah. Araya ini. Jangan. Duh, sade banyak kieu ketok-ketok teh. Nyaho aing keur lapar. Jatnol. Jatnol. Marana ieu teh. Jatnol, buru keluar. Bisa disantet ku kami mana? Mana go? Urang di dieu coy. Ijo. Atuh geuning mana nyegelengeun aing. Naon dewek anu nyaklan uwi. Bang ulin yuk. Alpa. Heula. Urang can madang. Eueuh deungeuna. Teh bae madang mah. Mendingan ulin heula. Embung lah. Bisik pamajikan urang nyewot. Di. Ternyata mana teh SSTI-nya idi. SSTI. Naon artina nya? Salaki sieun istri. Lain sieun. Urang mah baru terberan panto. Bang ulin tarang da anyar eta dilebak. Wis geukeun bebejak majikan. Heula, urang salin heula nya. Bunda, aya boleh main? Naon ya ngomong sekali deui. Rek ulin jeung si Igo ka imah Rangda. Sok wae wani mah direndoh jeung sabrang cengek geura terong. Nyawot. Kabur. Aduh. Goblok deh. Ulin kasih Andri. Tarekan pamajikan. Tenang. Ulin kan endi urangnya? Masalahnya kasih antau bae gitu nya. Udah. Mana si antau nya? Lu sih di bengkel gitu aja. Jangan itu udah kekenal ngopek motor orang tete. Oi bray, aya naon? Jelema teh cungar cengir gitu. Jigana aya naon ya? Sok, ada yang curhat, Bray. Surat naon lah? Surat-surat dar jeung urap ge. Ih, serius sih mah, Bray. Serius naon gitu? Ternyata si Jatnol salaki sieun bikang. Bikang hayam bae bikang. Istri maksudnya teh. Wah, oge. Awak bae gede, nya sieun ka mamajikan. Peda naon kitu sieun ka pamajikan teh? Ku aing diajak ulin kamari teh. Manya diajak ulin. Dicarekan ku pamajikana. Emang diajak ulin ka mana kitu? Ulin ka imah Rangda. Anu dilebak teh ya. Nya pantesan bae nyewot. Ulin ka imah Rangda, mana emang ngarusiahkeun rumah tangga batur. Matakna aing curhat ka maneh teh. Eta masalahna. Dasar jin botol kecap. Aduh, aing mah hayang udud, teu boga duit saperak-perak acan, asem deh. Deuh cocok dah deuh.
batur-batur deh. Deh. Duh, aing terlobat duit tapi mana batur-batur ieu teh. Kebarananya. Si Aceng tuh. Itu ah. Nah, iya ya kebetulan kan dicek. Wih ngarek ngomong sakedeung. Kebetulan pisan aing ge kenangan batur ieu teh. Cet, mana keur boga duit deh. Aing asep sungutna deh. Kebetulan ya, aing das gajian boy. Kaditu los pangmelikeun parupuyan. Sabaraeun meulina, Ceng? Padu 4.000-an bege deh. Los kaditu sakedeung. Oke. Mang. Ser. Aduh, Oget kan udah dagang teh. Oke helm pisan. meuli naon Jang? Mang, meuli parupuyan. Aya henteu. Loba parupuyan mah. Arek meuli baraha manehna? Padu 4.000-an memang. Aya 4.000-an mah cing tungguan. Ya, Oh iya parupuyan teh. Ya duitna. Mang haturunnya. Orang rek balik mau ngendong. nya jor ieu mah dalayan hotel ari maneh. Jang naon budak teh nya meuli parupuyan teh nya. Tuh. Ya, parupuyanna. Mana jang naon sih? Mana emang meuli nu kieu? Aing dah yang kudu dia nu kieu. Udah ku si Mamang na meuli parupuyan tadi barena nu kieu. Ieu mah parupuyan Jang nyuguh lain Jang udud. Oh, nu kieu. Nya ieu aing aya ya. Kebatang deui tapi. Nah, iya ya, arana parupuyan. Bobo belaman kabel itu. Anjing, dibalik. Nah, iya bener ya, enak mah. Nikmat. Bray, orang boga gosip. Gosip naon, boy? Tadi penting tempat nu kieu teh ya, iming. Digerebeg, pindah ayeuna teh. Pindah ke mana? Ya pindah menuju gerebeg, rame. Bener sih. Heeh. Pindah ke mana sih? Pindah anak ka dieu. Anjim.